wabarakatuh. Tepangkeun wastapun Ki Andra di kelas 10-7. Dinten ayeuna abdi bade macakeun sajak anu judulna Alam Lembur. Isuk-isuk manuk ngaheulang, ngahudangkeun lembur nu tenang. Angin ngahiliwir ngaliwatan sawah, ngabawa rasa bagja jeung berkah. Gunung ngajeg ngajaga lembur, walungan ngocor cai nu herang. Urang kudu miara alam, sangkat tetap endah tur merenah. Alam teh titipan Gusti, kudu dijaga unggal waktu. Ulah ngaruksak atau micen runtah, sangkan hirup jadi rahayu. Sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.